Itu ayah sendana. Eta kunaon suku pabeulit kitu? Buka. Buka suku da. Kumaha di bumi teh aya pada. Buka salaki. Tos teu aya, tos tahu. Kawin deui ka Brondong meuning ye. Alim. Ini nih. Alim. Kawin deui ka Brondong. Alim. Ha eta kuehna itu sakedik deui. Mana ka dibawa? Bacang. Benang saha kuehna? Teuing batur. Jajan. Ya mana biasa aya kacapanon da sok karo. Loba make kacapanona. Cewek adi ditu. Loba duitna ka dina teh. Mana duitna geus teu aya dagang setor pan teh. Tuh. Nya 500 hiji tur batina mun. Bisa kedik. Jadi 500. Nya hijina. Heeh, kali 1000 siki. Ujang-ujang 2000-an. Terus hiji. Nya kumaha nu meserna anu ngirimna. Heeh. Mana laku sabar hiji poe ieu. Nya teu diitung da. Hitung nak menangai. Hitung nak kek kuli abi mah. Lamun 10, 11, 12, 14. Lamun atas suku panangan adi mata laku iyo. Make padangan itu. Maksudnya kumaha? Teu bisa ngitung, teu bisa maca gitu nak. Teu bisa maca atuh panona geus sareup. Aku mah aya duit kana duit apal teh? Nya, apal panon. Teu bisa maca kana duit mah apa? Apa? 10.000, 500.000, 10.000. 100.000 apa? Apa nu beureum? 50.000 apa? Apa nu hejo? 10.000. Apa? 5.000. Apa? 1.000. 2.000. 1.000. Heeh. Kanu kanyut apa kana teh? Apa kana teh? Setahun aku dana ge. Setahun tara manggih? Tara. Aduh anyar keneh setahun mah. Bapak mah. Salakina ka mana? Mau. Kunaon maot? Anya lupa. Ya nasib nawe meureun kedah maot. Kumaha meureun? Ento. Kita dukung kumaha kumaha. Ayeuna sok inget kene ka salaki. Nya ai keur eta mah nya sok emut kitu ai baheulanya balangsak. Harga sanggung jagong, sanggung oyek, sanggung rateri, kudu pake pokok tampang, daun kawung. Pan ayah nama lamun ayah mah udah naraosnya, daging hayam, berarti mah
teri Kamerun di Sangrai. Ayeuna mah geus ngeunah mah teh dahar teh. Nya ayeuna mah ngabana teh ngeunah. Atuh penghasilan mah sapoe 500.000. Ah, ujang-ujang 500 juta rasakeun ka si Neng. Meunang sabaraha sapoe? Anya tetep. Eta duitna meunang sabaraha eta? Anya paling geus. Ning ali. Paling geus 300. Oh, nempom ning korek-korek teuing nu mali rampok. Oke, ning ali. Aing mah. Di imah loba duit. Eta kotwe karari yeuh kieu. Salana eta. Oh, tangis sakia. Oh, menang sabaraha, sok. Hitung. Pinuhun. Nini, loba duitna. Tuh, tangis sakia. Oh, sok, sabaraha. 100. 200. 25. 300. 35. 400. 500. 400. 500. 500. 500, tah. 500. 55. Heeh. 55, 56, 57, 58. 58. 58. Lah kayaknya 600 mah. 600? Iya. Mana 600? Iya. Ya teh mana 600? Iya. Aduh. Batinna sabaraha? Ada can setor. Heh, eta kira-kira batinna sabaraha? Aya duka kumangke we. Cokot kurang 100. Cokot kurang kan baik nginjam 100. Ma nginjam 100 rek bayar duku. Ma meni koret. Alah nginjam 100 bayar duku, duku bayaran. Asyur bapak atur. Ha nginjam liat etahela meni koret ini. Astagfirullahaladzim. Ah, ya. Ya, borong. Nginjam eta 100. Borong. Hei, burung nginjam heula. Bener koret. Ayo, Bang. Teu percaya ka urang. Aduh. Oh. Uang receh, uang receh. Bayar ka dia 100 dukuh, 5 kilo. Aduh. Ah. 100. 100. Dukuh. Ya, 100. Jeruk sama jeruk. Jeruk 25. 25 kilo, ayo 25.000. Meli deh 4 kilo. Jeruk, 100 deh. Beak lu cima. Ayo mah naik rumah nu batur. Oke, bae. Beri korek ke orang yang beli 100 deh. Aduh. Mas menang loba duitnya nini teh. Nah, jadi 200. Aduh, ini yang tuh atas. Dua ratus. Nah, gue enak. Hitung seberahan. Seberahan, nah. Seberahan, nah. Bukan wadah ini, nu gede, nih. Wadah. Kapan nyari ngitungnya, kulengin, kak. Oh, sok, kumang hitungnya, sok. Aing yang nepo. Oke, lah, ya. Untung, ya. Udah dihanap. Oh, dihanap. Udah harun, ya, teh. Hap. Tak, ya, 5.000, ya. 5.000. 10. 15. 15. 20, 25, 25, 30, 30, 35, lancar ngitung, nak. 35, 35, 35, ya 30-an. 35, 36, 37, 38. Walah, lancar. 40, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ya, gancok! Genep 7, 7 hiji. Woi. 7 hiji.
Jadi seberapa? 80. 80.000. Murah-murah. Ini tuh nih, mah. Tos. Di situ tuh deui. 80, guys. Tos. Jadi kudu dibayar. Nya. Ah. Pulang 10.000. Pulangan 10 lah. Pulangan 10.000. Wah, eta duit buat lecek itu nah. 80 kan. Heeh, 80. Waduh, ari naon ieu teh? Ieu bukan nu kieu di mana? Ah, di tukang kue. Oh, di bere. Iya. Tapi bersih nih teh nya. Iya, bersih. Keur ngorana kabayang geulis na nya. Aduh. Ah, 100 nya. Eh, sabaraha kali kawin keur ngora? Sekali. Dan pernah ganti-ganti. Tikeur Parawan kene. Iya. Asli urang mana? Maracang. Maracang. Imah di Maracang. Di Maracang. Imah sorangan. Iya. Anak sabarhiji? Kantun opat. Kantun opat sadayana? Iya. Sadayana mah 8. Wah, lu 5 di kemana ke? Maot. Maot. Oh, sadayana 8. Iya. Berarti mate 8 kali ngahujun. Ah. Ah. Eta teh nyeuna ngeunah teh. Eta nyeun budak 8 ngeunah teu. Bapak. Eh, mana nyeuna geura nanyakeun ka kuring? Ngeunah teu. Nanya hungkul ngeunah teu. Oh. Ya nu 10.000 dipulangkeun mun ngajawab. Ngeunah gitu lah. Jawab teh. Ngeunah. Nah ya. Gedang ongkos sih. Heeh, oh, gedang ongkos. Ongkos. Terus naon deui? Terus naon? Ongkos nyangna satu. 200, 200, 200. Ongkosnya 200. Iya, 200. Gajian dibayar mah sama. Duitna eueuh deui. Kumaha deui? Cur atos geus berapa mah? Aya HP, aya ge. Bayar ku HP weh. Alim, ku biasa. Oh, kudu ku naon? Ya ku artos. Ini mah kudu ku artos dah weh. Ku topi, bayarna ku topi. Alim. Alim. Hayang ku naon? Hayang ku artos. Ku kerudung atuh. Alim. Hayang ku naon? Gaduh artos. Ku kanyut. Pas bapak mah tuh. Ku naon? Ya ku artos. Daeknya ku eta mah nya. Ku artos. Ah, daek ku eta mah nya. Daek teh. Ah. Ini teh rajin aing usaha nang sekolot ge. Dua di bumi tepukung ngadawu. Ari barudak eueun nu ieun teh mah ulah dagang teu nu nyare. Teh aya nu nyaram teu budak-budak abdi pan. Lamun ieu teh meser peureuh, meser ieu dan meser naon? Meser peureuh dan sok dudu peureuh, meser keleker. Lamun ka masjid teh pan malam Jumat, malam. Mah hayang naon ieu? Hayang naon? Atek kedah bare di pasiana mah teu naon. Hayang dukuh teh. Ya asaan. Amis. Duko 4 kilo. 4 kilo. Aduh. Bagikan namanya. Lunas ya. Lama kan masih ke malam Selasa Jumat teh baca yasinan. Oh, baca yasinan. Bapak anak hayang nyeun masjid. Saha teh? Bapak anak keur hidup. Almarhum. Mah nyeun masjid. Bapak anak keur aya. Oh, nyeun. Nya. Hebat usaha naon tadina? Oh, nya biasa dagang kieu. Dagang naon? Dagang kue jangjung tani. Di. Anu gancang ayeuna mah nya mah jaman ayeuna nu gancang jadi duit mah. Bisa gancang boga duit dagang karusuhan. Si bapak masuk rame. Atawa open BO. Apa? Gak apa? Gak apa. Oh, apa? Open BO? Gitu. Gak apa? Dagang baok. Baok. Nah. Nah, 4 kilo. Jeruk mana? Mau tiru. Berat ya. Berat sih bawaan. Ya dihuapan ku anak mau bogohnya ka emak. Tuh meni rame anak. Rame. Mate tuh pemain sinetron. Gelis keur ngorana kabayang. Tuh tinggalin nari nanggakeun ka emak. Banyakeun bae. Ka emak. Jadi duku 100.000. Jeruk 100.000. Lunas. Lunas.
Kunaon? Ari mah artos batur jeung keur sok. Aya mah sok teu aya artos nya. Geus lunas. Ari mah alim. Ya kan kuring ge bayar ka dieu. Tong. Ari kena bayar mah. Jeruk 100. Ari alim. Hah? Ya, bayar 200 kan? Tadi nginjem duit 200. Eh, bayar 200. Alim mah alim. Kunaon? Alim aya ngartos teu artos. Ambil angkat, ambil jarekan tadi setoran mah ke si Neng ka mah. Saha nu setoran ieu nu buka kuehna? Nya. Anu buka kuehna saha? Nya sa aja kan aya sabar-bara urang kitu cai. Oh, warungna di dieu. Nya, dieu ngawa di dieu lamun teu seek mider ka toko. Oh, anu buka kuehna di mana? Nya. Ini sama Ali. Rupa-rupa. Rupa di lili. Apa dia 200 ribu? Ari, maling. Tadi nginjem 200. Ya. Esek ini harus dibayar 200. Tentu. Ari, iya. Ari, maling. Ari, maling. Dia mau dibawa jeruk. Iya, aku jeruk. Bayar aku jeruk. Ari, maling. Ari, maling. Ari, maling. Jeruk yang bayar, mama. Iya, lebar jeruk semenang meli. Hanya artos batur. Tuduh, emak, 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 setor kemah. Iya jeruk harus menang meli ya. Samio, iya jeruk mah bisa dipulangkan kan? Wah, kumaha tuh? Maling. Yang tadi tengah daang jeruk kejar. Meser weh di dua mama si usi utui. Ya artos batur mama nyocokan ke mata apa tengah dua. Ya kulingnya semeli jeruk na. Ya sawios. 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 Adir, ah kuling menek balik. Weh. Maling. Balik. Sawios bade wewi mangga artos watur bayar. Artos saha? Kueh geus mayar. Tadi geus 100. Geus leuwih 10.000. Hilap. Geus leuwih 10.000. Nya nya tak hilap mah. Oh hilap. Ayeuna kuring bayar ku jeruk. Ari mah. Ari mah. Ari mah. Ari mah. Ari mah. Hayo jeruk kumahakeun. Sawios pulangkeun deui we. Teu daekeun. Dibayar. Ya jeruk pulangkeun daek teh. Mong. Atuh make paham ngadak papa. Make ngadak papa di mah. Jadi urusan ku aku kuring menek balik we. Artos abi ganti. Ah kuring. Ari papa kan bodo am. Abi kan aku kuring menek ngulang we. Alim ang. Terus kumaha tuh? Nyangka dia kena artos abdi. Ah moal arek gulang. Ari mah bodo teuing. Bodo bodo teuing kumaha? Kada tangi ku tukang kue ka abdi mun abdi kudu nyocokan. Tanya si sinaka kuring we neang tukang kue na ka imah kuring. Ha bejakeun ka tukang kue. Bejakeun ka tukang kue. Duit tadi cokot ku Pak Dedi 200. Ada dari dia wae tukang kue dagen di ditu celili si beben. Diumumkan. Tapi da ka ditu. Angeus ah mulangkeun. Hah? Ya, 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 bawa itu. Alim. Kumaha tuh? Ya, gantian aku. Mana ke dia tuh? Aduh. Aduh, naon. Artos. Artos naon. Artos abis tadi. Oh, nu 200? Ya. Jang naon duit? Ajang jajan, ajang meser peureuh, meser kelehker, jang ubah cara di awak. Meser naon? Peureuh. Peureuh? Ya, sok di peureuh. Meli peureuh. Misto. Oh, misto, no misto. Terus? Kaleh kerte naon? Anu paranti iyo. Kresker. Hah? Kresker. Buku maha, anu kumah kaleh kerte? Iyo. Buku iya teh. Naon iya teh ngarana? Kleker. Iya teh naon ngarana? Kleker. Kleker. Naon ngarana? Kleker. Oh. Iya teh naon ngarana? Ya, kaleker, kaleker. Kaleker. Pres care. Ya, press care. Oh, press care. Heeh, ya. Terus? Terus ieu peureuh teh mana mah peureuh? No, peureuh. Heeh. Naon ieu? Peureuh abdi mah. Oh, yo, install. Heeh, terus? Entos. Dua, sabaraha eta teh peureuh teh? Ya, 13.000. Heeh, kaleh care? Kaleh care 20. 20. Jadi ya. 20 tambah 13? Nya. Sabaraha? Jadi 33. Wah. Ya. Ya, ya. Mayar kaleh ker meuli sorangan pulangan. Ayo pulangan. Angcuan sabaraha nya? 67.000. Heeh, pulangan heula eta. Eta meuli kaleh ker. Ya. Sorangan jeung presto sok meuli ta. 67 mah. Heeh, 67. Nah, 50. Heeh, 50. 10. Ya.
Marebo. Terus beres 10.000 emang jadi 70.000, 70.000. Marebo sesuai Marebo. Temenang. Tok. 2.000. Jadi dia ya 2.000. Aya 2.000. Kelanya yo. Punten ge yeuh mah nya. Heeh, punten. Duh, kanu duit mah ampun. Eta kodok. Tuna jeur mah dina boto. Oh, betul. Geus latena naon? Pulangan. Terus hayang meuli naon deui mah? Entos ya lah. Eta unggul. Biasa ke meuli moal? Henteu ah. Artos wae. Artos wae meuli beas mah. Nya. Saleter sabaraha kilo sabaraha? Tara mah 1 kiloan da paling saleter. Saleter sabaraha? Ang 10.000. Heeh, meuli 20 liter. Nya, nuhun. Heeh. Geus. Meuli beas 20 liter. Terus naon deui? Daging 2 kilo. Nuhun. Geus. Naon deui? Artos lah tos. Meuli celana jero. Jeung BH. Geus. Ah, geus. Ah, geus. Bayar hutang. 200. Eh, kue geus. Oh, di wae. Geus. Iya bawa. Heeh, iya bawa. Tah. Toko. Nuhun nya, jangan terlalu banyak rugi sih hati. Ya dokoh bawa. Nges dibalik ngerti dibagi kan rumah mah. Hayo pak. Rugi te. Nuhun nya. Oh. Jangan terlalu kasih rugi sih hati damangnya. Oh oh. Mantaknya udah sokoret. Pinjam 200 cc. Ke mana? Pakai jadi anak kampung. Ya. Pulangan. Jalan di dia. Oh, di mana? Nges. Tah, duit pulangan. Nuhun nya. Ya, salam. Alhamdulillah, nuhun. Didoakan si gancang boga salaki. Si gancang boga brondong. Nya. Nya nuhun. Heeh, hayang nuhun.